Sholat bukan tidak istimewa bukan tetapi sholawat pun akan lebih istimewa Kenapa karena sholawat langsung diawaliku Allah subhanahuwata' kunaon atau orangpangna ajallma Tengah hormat kau orang tong goreng sifat tingkutatangaku baraku pamajikan jeung anak tadi waro leibuk Minang orang Sadayana mepriingatinolid Kangjeng Nabi kesabarah hiji akhlak berla rasul nuges diterapkan di diri orangji Nurduana Alquraneta asal pusaka di Alquran kode Allah nur wa luka opat. ketika orang hay yang dikuatkan keimanan kaislaman adalah Husnulhuluku saya akan ah. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بعث فينا رسوله العظيم وجعله متواصلا خير الامم وعلى اله واصحابه الكرام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Laqad ja'akum min Allahi nuru wa kitabu mubin Yahdi manittaba'a ridwanahu subula salam Wa yahdihim ila siratim mustaqim Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Idza dakhala an qalbi in pasaha

kegelliran Skuring mudah-mudahan ya waktu saya manfaatna kamu orang sedayana Oke okay, ngacur ke nonbulwalaim an ayaman warga masyarakat sisarua pada usus nabi ulhanku para sesepuh para ajengan para Kyai Alhamdulillah mudah-mudahan taktimania keebet karena ibadah kalau Subhanahu Wa Ta'ala amin ya rob ganun <tuh> turken khusus napangitan kasadaana Uh, para mubalik anu alhamdulillah tekawit mubalik kahiji mubalik kedua katilu sebagai alhamdulillah anu diantas antas ke orang sadayana insyaallah ke terakhir ya <tuh> war kaum muslimin muslimatdayana anu Sami hadir anu ngalaksanakan karena tholam ilmu mudah-mudahan yagaami singka lebat karena tatiman watakriman karena lahirna junjunan alam Ka tim Rasulil Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Ruben hapun an kas suhun diayun dan

Alhamdulillahi sak kandungungan aspia jengsim gore kandung sa ibu samaning sabengka Jacksim gore mapangtung tunga Hai tapi pangkaeppna beda bangka Sena haha <laughs> Alhamlah ya Allah Hai <coughs> palawakana Hai simkuringaros bina Hai di nara-raga peringatan Ina Hai salah pop Hai Bapak ketua DKM mum ditugaskan keluarga ka Al Mukarom, Pausar Hamdan, dan sebab ting berenan kagok nganyang gitu. itu, itu, itu salah pok di bagian itah kadiu, hamburanya salah pok. Palawargi nah, <tuh> sadayana tebade panjang,

lantaran Ka bunga apa dana kalau orang sedayana kuyana orang peringatan karena maulid Nabiia rasa bunga rasa bunga Alhamdulillahngan tadi aya pertanyaan tim mau balik diayun naon sabab na, simkur mereka jawab naon sababna Kangjeng nabi Ite, malahanan biayanu terakhir ici payung cejananda saya gar saya baruun adakedpanji Jatima gitu kadangngen di sisi laut teh dibelah wetan di negara rantingngerma gantina Alus ganti-ganti ngaran alus. Lantaran kangjeng Nabi Oge disebut nanate sebab rupa. Ayah nu disebutkan saya berjanji sok dibaca kurang. Anta Samsun, anta Badrun, anta Nurun, pokunuri. Malaka itu anta misbahun. Eta teh nabi kene Muhammad Muhammad kene. Ganti-ganti ngaran. Ganti-ganti nu nyebut. Da. Nah. Tapi kudu sesuai. Ya. sesuai eta. Kudu sesuai. Pen masalah eta heula nantuna heula. Ngan pertanyaan Allah Subhanahu wa taala Jadilah munurang. tadi dibaca ku para mubalik bahwa tiap tahun tiap bulan kadang dina bulan mulut mah unggal puting Ungal unggal puting pangapunten kersana al hamdan ya Allah di tanggal hiji nepi ka masih kene

kapal buatan ya Allah lamun sing muring geus ngagoler siga nantinya nuakeun ku urang tah sing sehat tah Pak Ustaz Hamdan ya da sing sehat ya Allah jadi rupa-rupa bahkan Allah Subhanahu wa taala ngadauh dina Al-Qur'an qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin Allah subhanahu jadi lamun orang terapal, apal te dirinya di mana bisa sadar Ini orang karena orang terapkannya akan diri orang demongan nges digaru orang rarata nah, orang rarata Allah subhanahu wa ta'ala kod ja'akum kontong dibaca kod untuk penapil eh tamang nges lah nges pada apalah santri wungkul ya gitu Ya, watah wow, al <tik> <tik> nah. Allah subhanahuwa Ta'ala ngabuktikan ngadatangkan ke aaranjen KBte nurun Nur disebutkan Muhammad nurun hiji Nur kaduanawakitabun Alquran Kahiji nur kaduana Al-Quran Eta asal pusaka dina Al-Quran Kodeja aku minallah nuru wa kitabum mubin Tadi sebut Muhammad Nta nur Ngan eta nur teh Aheng ya. Gagah Mulia bahkan eta nur teh te, te aya bandingan sajabati eta asma Allah ya? asma Allah nurun mata teh an nuru ya kan nyaritakeun nurna heula ya ta nur cahaya bisa matak dipertanyakan ya. dipertanyakan nurun Ay nurun teh aksarana Arabna mimitina huruf nanya supaya waki tabbun jeng Quran bisa kau baca Ali Pak saw orang ngaji nama nurun mi ma kuit ayat titik sabar iji titik Nah hiji cingpang nyebutkan eta titik nu aya na nga orang ngaji titik aya na aduh asal liarnyaeta <laughs> titik nu aya disebut cahaya Bisa na disebut nun Ayah gagang etate Lantaran ayah titik Tamahannya titik Nah hiji Jadi naon tak Tak Lamun dua titik na tak Tamahannya hiji jadi Sak ges lain ngarana Ah hiji titik nama Ngandi hanap Ges lain ngarana Tak eta titik titik, titik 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 disebut cahaya Nur tanya cahaya, Nur cahayatiba ritana nun nyeeta cahaya nur teh harttina nu bisa ngabokergen nu bisa ngajelaskan anu bisa nyaangken mata rasul ngauh inna q in dimana cahaya Nureta asupkan hatna jelemak maka bakal lega hatna

Ya, eta gessan nga yakinkan jelemak la ayaang yakin ke Allah yakin karena demlan anak yakin karena se ruana maka eta an beli kurang aku kurangmaah sarebu

anu ngajak anu teh kalau kau ompong huntu daripada ngawaro ya awas ya nuru ya nuru eh tate beli Wirik kurang aku insyaallah cek ilmu wasiat tukang wasiat bakal ngajadikan sabab karena terbuka nahate bakal terjadi karena

apa yang rezeki yaroku yaku yaku ya bari can yakin kalau di mana bisa tepuhkenhellanan cahayanyatrap cahaya, ya, te chantrap, cahaya te diri ya, nur, hula, eta, cek tadi dimana-mana eteta cahaya apkan hati jelemak jembar na bakal lega eh nikmat lega mual ayaah nawan-nawan Allah jadikencon paling utama dimulai Kangjeng Nabi Adam setiap dalamukanjikan nura Allah mulia okay. mu tangjeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam hanya kayak orang-orang tepung kenjeng pegawaian orang ngaji ma, orang ngaji kurang ngaji Imah orang ngaji udah ngaji tikir karena diriwawas ngaji nah. jadi di mana Nur untuk karena hatna Jalma pasti etajallma bakal lega bunga loh untukkan rumah tangga keentepanku Nurku chaya Allahina rumah tangan ta, jeding <laughs> Eta, asya, jadi setiap dalma anu kanjikanku cahaya Allah mulialek ti tun nabi para sahabatwalu Agung Kadirnya ke para alim ulama Bisa dicirikan Bisa dijadikan contoh bahwa Eta nur Allah Untuk ke jelma, mulia Jangan pun cek Allah Atau cek jelemak, Cek Allah yang mulia Eta nur ya. Ngan ayah anu disebut nur mutlak. nancing ilmu Matak al ilmu nurun yupariku bainal hak wal batil pan gitu cek ajaran pikir. Ya. Ari ilmu teh cahaya atau nur, tah matak nur mah disebut ilmu. Ilmu mah disebut nur pe krek dibulak-balik oke. Okay. Matak orang mah kudu boga ilmu. Dan nunggu keajikan ku ilmu mah ada cahaya Allah. aya di nupoek cahayamah pastimo Ustadlan segitu jauh kurang makatah Nur Allah tonggubrakan rezekiok Allah ampunnya kayak rezekimah <laughs> pan rezeki orang masuk salah kaprah. Kita kakarek bisa macul, kuli macul di nu, boga sawah. Cik kermacul teh nggak dulu eh. nah nah itu dibayar atau mual. Mikiran bayaran anna. Bener gitu gitu Tak bener. Nu bener mah, macul wesing bener. Lamun macul bener, ditanyakan ke tekung si kan buka sawah teh kan bener teh tah contoh rezeki mak itu lah ya jadi orang mah selalu nempok karena buruh ya selalu nempok karena buruh naon eta Oh. nur na eta jelema ya belenyeng keajengan atau wakal hikmah Ari al hikmah teh koret pan rata-rata, Nah, -rata. sim kuring ke waktu lain dah jalak-jakan mengewak. Tikulona Banten, Tewetana, Jawa Timur, mapai mapai ya hikmah teh koret. Kadang-kadang ngawangkong gitu bisa diajak ngawangkong. Saperluna. Ya Allah, kos ilmu teh nuna eh nawe. Nah, ngan mangi tadi tasik hiji bubuhan eta santri agnu Cianjur atau di Cikampek tak ayah hiji santri gontor anu bahula gontor de, uh, tingkat dunia diadukan karate Nah, benang nateku ku santri gontor anu tempat di Mesir Tah jelema teh orang Cikampek seorang kapan kusim kuring datang kainya ah hikmat cina bejana tak

sugane atau lo meneran hijjimah cikla menyebut sugane yakintaj numerek nangis mangm -mang. teling pisan soknyalah ke ilmu da, ilmu tak tong lepas ce ceritapedda tadi kok kuna untuk dijaba jadi selalu nempo karena buruk jadi dipanyakantiba kusim going Imam awak kurang saha tuh ajengantuk Kyai itu santri ngajawab H

Hai keyak tong rotting jadi Nur Allah Subhanahu Wata'ala ayayakna ka jelemate ilmu orang ma ilmu Oh ya dimana nggak semoga ilmu pasti katemo Hai kuj mate bunga bunga the lega- lega Oh ya

on at sok diija lemun nyampe tekedup tekedgara contoh lamun ningali annu almarhumnya ada period akuat lebihgampar hayang barokah dua nu. numa <susur> <susur> kewat hiji-hiji dah loba batia tak bis bikin deh tak bis bikin tak bis tete acan tamat milahi rohmani rohim tak bis saya tapi dikobul. ku Allah dijabah ku Allah naon eta dah bis dah yang lain batur Eh, <tuh>, katanya <tuh>, Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala Oh, kayak itu ayat kurnia dibaca,

masih waktu yatah ya. nah. nah, jadi Nurmah Pertela bussabab ayeak wadahna jelemah tadi cek nabi lamun keancikan Nur seperti ilmu atautawat cahaya Ya Allah subhanahu wa ta'alajallma pasti lega hatna pasti bunga the bunga kalau Subhanahu wa ta'ala tapi waspada wa mumin Alquran numkenusannya sabab lantaran bunga ayanuaka ayaah anu bingung anu surga aya nu bungakah surga anu bunga kanaka ayau bungakah surga anu bingungkah surga bunga atau bingung karenaka

Anu kaji latah saban nalladina ya perahu nabi ma atau cek Allah, wayuhibu nak ma yuh madu, dewan Allah subhanahu wa taala ulah wa kang itung anjen asuka surga lantaran menangkap bunga hati anjen. Hai bunga kuma bunga ter rua-rupa ayaah anu bunga ngalakonan ibadahnya lamun di rumah tangga ayaah bunga di rumah tangga Hai tak malahanan ayah bunga anu gerjogetmahkomo keinget pisan kena hutanganggamah <laughs> awasnek sanajan bentuk bunga nasiga ibadah wehulaya. ibadah latah sa pepejah Anjan ulahwakang ngiung dina pikir ajan- ajan bakal as surga lantaran bunga ibadah tapi anu bunga eta teh masih kene ayah Yuhina ayuhmaduka masih resep karena dipuji. Awas ya. Ya. Lamun jelema ibadah masih resep hadina hate dipuji Kubatur. karena raka titik Al-Qur'an Ya. Awas ya. Ta. Ya. Masih kene resep di bunga.

resep dipujitah alusna rumah tangga tongwakahaha ngaku keka surga etak kita bom mubin anu bareng jeng Nur diturunkan anak saya sudah lebihkah subuh bisa ngeraka gitu. <laughs> Ngerak, beak, tapi oke. Ya, da. Lantaran eta bunga Kusabab resep dina dipuji ku batur, dipuji kubatur maka eta teh tong ngarep-ngarep ka surga ladang bunga, sanajan bunga nadina ibadah. tak

di mana Anjun ditanyaku malaikat saha Imam Anjun Quran saha Imam Anjun Quran Eta nyebut Quran teh waktu di jero kubur tehmpa te. mauh bobororo kubur Nye, kenege, ngaler nyang huung aler benang ditanya

wab Haitah lamun ayo nai Mamna sigakumaha teku maka itu Oh ya tehku maka itu nah ta kulantaran sakit Nur Allah subhanahu Wa ta'ala Hai kajjeng sanajan bentuk nabunga ibadah ulahwak ngaku hay yang as supa surga latah sabanaddina Ya prahu, ya prahu na, ulah waang itu ngayang asupka surga masih kene aya mahka itu na wayuh na ayuh madu masih resep dinahati di Puji kubatur hesek malahanan jai mere duit KdKM Allah tebira Ku DKM didiumumkan di masjid tapiulmahdiumumkan nah, DKM Aisyana, ibadah Ka Allahkanwas berarti ngahilangkan Yuhina ayuh madu masih pegaga resep dipuji Gubatur naraka eneh eta bagianan bil makanya Rasulullah Shallallahutat Kajeng Rasulullah merek konsep merek ciri lamun cek bahasasar lamun anjeng bener jadi umat kami mabahkah kami maka tuturkan tadi gek korinya dibacakan ayatnya bahkan tuturkan Uswa Hasann Kajeng nabii konsep nabi Kangjeng nabi ma resep pisang kanak nyamarnya Nah, orang-orang auh kupul orang. humul Kanjeng Nabima resep karena nyamar hartina nyamar didinya teh resep karena teka tangan gutur disebut hmm, tukangkoppeah Alhamdulillah diciuhank init salat ayanyi Alhamdulillah Kanjeng nabi Hai nganter utama dina ibadah hubul humul resep karena nyamar resep karena nyumput ya, maka diturutanku sahabat anu ada karo Rasulullah Abu Bakar Umar Ustsman Ali terus sobat-sobat anu Ba aya sahabat ditarruh Ari Anjennges kurbancan numamawi Gusti Abdi Macan

Itu maka kaler, orang maka kidul beda nanti gitu. Lain saat meren berdeguk kayak gitu mah. patokeng tokeng tokeng, ya beda nanti. Awas ya, hubul Kang Kangjeng Nabi mah resep disamarkan di Samarka, ibadah. Resep ke batur. Alhamdulillah, pan kurang kayak osok dilakonannya. Lamun sholat tahajud mah taranya hun baturnya. Kita datara ukur materi. <laughs> Aduh, oh, ampunnya. Itu. <laughs> oh tara asok teh ya anu tara gitu. Sok ma osok mah osok. Ya. Rajun ayah sholat. kadingnya ayah nuliwat. Batuk anu tuh hayang gitu. Nah aku nah, eta sukan nah, batuk kau ya kia suka nih bahasa kuring liwat yang batuk eh panah ingkit kerta hajun ha yang gitu nak aduh eta hubul humul nabi malain gitu resep nate nyamar ya nah. sok dua rupa we ya turut perilaku nabi nade dua rupa we lah di ibadah hubul humul karohe atau syahroh ji Nabima resepna nyamar kaduana benci karena sohor ya karo yaitu Sy Kangjeng Nabi benci karena sohor hart benci eteta kedirina pribadi boboro nepika atau atau bunga istighpati

Aduh ampun dipujiku ta. awasnya tay jawabanmu baliktaliun teh kiraku kenal e kok ibadah di lakonan kok pakaikan neraka tungtum -tung K yang surga kayaknya ya

eta wa bum, mubin hij Nur2 kita Bu bin Alquran teh tadinya ngomong sok dibaca udahlinnasi waalda Quran teh pituduhka jelemah Jung diperlakendina pituduh terap karena diri kuma pitud Alquran teh nah, awas ya boleh Ta konsep tapi kuma timbul na entong siga tadi ya-ayat cahayat di Allahmah dipuji kubatur lain kudu ama dan nabi kita ama kalau nyebut Alhamhamdulillah Alhamdulillah tapi hati entong sombong Asya. Alhamdulillah doh lantaran la haula wala quwata illa billah eta komo lamun gubrak kana kana masalah itikad maka ituna wah anu subuh eta, eta. Yeah. <laughs> da yeah. ya asia ta hubbul huma ya benci Ya, resepna Rasulullah karena nyamar segala rupa peribadahan nyamar hartin sama gete teboga rasa panguanjen ibadah yte bener atawa diakui atawa eta ibadah teh ditampikumah suji kehe kang urang ulah sabalik na heheta lamun mas kene sabalik na gerak omean hatnek hat sabab tadi Rasul ngoningakan q dimana asub Nur cahaya Allah karena hati in pasaha jemba lega lega maka nyataan dipuji kuba Batur Alhamdulillah siunku Allah terjadi ibadah ya. wab Hai beda lamun kubatu disebut karena the Alhamdulillah ya Allah teka tinggal Liun ibadah mana gitu ta jebar hati yakin cahaya Allah ke saya dihati Hai namun masih kenyawun deh kalau barang bere teh Aduh ku manggung tanyakan aku mana beda-beda Un ngomongkan hahahaha ampun ta, umat nabi ke surga ya Allah ome mu coba di rumah tangga deh nikmatnikmat lantaran rezekimah Allah nu ngatur u mata kemikiran rezeki Hai to kudu tapi mikiran anakon Allah ibadah Allah nah ya. cahaya itu di cahaya di tak ngangka cek nah Ngan na, ayaah lamun di rumahtengah depan ayaah bingung tadi ceki garu mundebareek sakit maja medun ya Tahu apa yang ada? Itu ya. Jo, lamun dina tentang rezeki, loba jeng sautik. Nah Allah nungatur, Inna Allah ya besutur rizqa lima yasha wayak wadir. Sa bener nak, inna. Ya, kenal piano orang dia apa leh? Itu ya, inna. Jaga Allah, sa bener nak. Ya, aing nungatur rezeki, bakki kelemakkawas Allah nyalemakkawas Allah kumauh lamun keancikan hatnaku Nur maka bakal narima lantaran guys lega coba lamun di rumah tanggatik rezeki hidungma hmm, Alhamdulillah sakit kurang masih kenek kuat ibadah

disebutkan insya Allah jembar hati ya lega pemikiran itu eta tak nah, ya orang masih kena rada angang -ang. ya tak lima menit pak <laughs> da, lima menit ini. awas ya tak awas ya kajumbaran eta kulantaran eta canepi kana itunya disebut Na tadi maka karek lega Ka karek jembar canpi kannikmat lamun guys Nur tiba karena H orangrang jadi nikmat yakinmahjib surga di manaetaetatina masalah dunia Haitina masalah dunya de kudu ayat zuhud karena dunya Kaek saja bak di legak pamikiran teh nikmat tak zuhud Hartina zuhud teh lain benci karena dunya tapi orangrang nari mana nusiga tadi teaa saatetik jeng geak tari makan ibadah anger yang Ula siga tadi the jumaalan terant buka duit ju bunyapatimuning ah awas hari ibadahdugeng makan di rumahtengah biasa soeta kuma kabinggungkan di kasurga tapi Nu kudu bingung teh kepala rumah tangga nah diantara Na Sayyidina Ali dongkap Kaiji sahabat pasti ditinggali teh Anjun bingungnaonji bingung roti boleh lama roti gituencan boga be anak pemajikan ana bingung bingungku naon jeung Allah nitahtoa kita ibadahkati Luna aya ka bingung ayaah naon setan nggak ngajak maksiat aya bingung teh ayaah naon malaikat malaakkal maut mudah-muda ke awakingdah jadi obat kau bingung etakku kepala rumah sana mimtina Kuma jawab sedina absir anjun kudu bunga. Dah absir anjun kudu bunga. Nah, nawan cina alim pakai kudu bunga, lamun hayang asup ke surga. Lantaran cina kuring pernah dongkap karosululoh. Rasulullah. Aisyidina Ali, kakang Nabi bi mitoha. Nah, kuma nyebut nak rasulullah untuk kia. Pernah aing datang kami mitoha, aing untuk itu punya <laughs> hormat sedinali kami ta pernah kuring gedongkap kakangjing rasul gitu sopan yalantar aya mutawi punkun naku mahaari jejing Raul ya kuring pernah nanya keeta ku jeng rasulwala An kudu bunga sabab lamun ngabingungan karena rumah tangga saturun Minnar bakal jadi nutup karena seuh nerakaina bingung cena Anjen tidak masalahnya tadi masalah beas ka kedua anak bingung jena teh tadide bingung ce Allah taeta teh bakal dijauhkentina siksa neraka Kat Luna bingung cenakkuron kusabab setan ngajak maksiat dimana setan ngajak maksiat eta jihad nga lamun urang nari mana kucahaya ya kenyarita kecaya urang bakal disebut jihad malah Abdullo min Sitisanatan <laughs> Sakali merangan jihadeta karena pengajak setan karena maksiat sar waajeng ibadah kepul tahun umur macan karuhan Sakali merangan geneppul tahun ibadah ya Allah tak dimana-mana Anjun bingung di udah-uda gu malakatt malakal maut maka eta bakal ngajadikan hiji kamusnahan dosa. Ya, panik bukan gitu. Nah, lantaran sakitu waspada kama orang. Ya, di nararaga hirup di rumah tangga terutama, sing waspada narimana kenyataan rumah tangga. Ya, Nah, dari rumah tangga mararatan tina eta, pak. Tina dunia,

eta rata-ratatina masalah naon dunia nggak jadikan robahna rumah tangga ya Allah tapi gitutah lantaran cahaya cya cahaya dina hati nur ja Allah subhanahu Wa ta'ala takut lantaran segitu urang saddayana waspada Dinak laku ibadah Allah sana Janbari bunga ya Janbar bunga laksana ibadah masih ke nih resep karena dipuji ya? maka eta jelas dinas surat Al- Imran karena raka ke perhitungan ibadah merendak uh, ganyaran nah, Oke okay, lain karena Allah pantas di itu nama pantas di nama lehengeta satu ayatnya walayah sabana ladina, ya bukholuna ya. anjun ulah perhitungan ayang ngasup ke surga lamun kuman begini cerita koret meren korete bahasa inggris gitunya bahasa inggris koret da lantaran teka kurang cisaru ama kaciri wata bahasa inggris satu kartian koret <laughs> bahasa Inggris be yabili Allah keunggulan Allah merek kayak tak jelemati rezeki koretnda <laughs> Koret. Koret nah. nah. as Koret eta. sifat koret eta lain mereka batur wungkul. Lamun hudal nasma Lamun cekuran ma lain kitu korete. Sebagian mereka batur meremawe. Sebagian dari manu kurang. Eta daharan sore isuk. Aduh ampun. Ya. Eh salat itu. Koret te. punya he <laughs> betul mengalut keingguan hanya tuhma Bang begin tuh na tu koret luh mputah ya Nabima atau Allah kumaka dit tun pattaong Iaya Suma Iaya marji hukum paupi hukum Bimakuntum tamalun awas malah ayah-ayat nunnderken bakal dikomkorongken tinakadin kurangranggulung motornda beli motor salat ente awas siap di Kongkoronganku motor gitu pada orang namada bisa gelopangwal de gelpang gumanaah Tetap ke panggul di dunia ke. Kau mengke. Awas. Ya bukhalu nabi ma'atahumullah. Min padli. Kajang ya. Satu persatu ayat. Coba imami kula kulampah orang. Kakarek. Ya tadi sebutnya. Hudal linnas wabayyinatin minal huda. Di surat Al-Baqarah sak ini, "Ulaika Hudamir rabbihim wa ulaika humul mau plihun jelemah anu ngalapi tuduh lain lain menang Nya? ngalap jadinya jelemah anu menang pi tuduh ngalap karena ya tapi tuduhnya takut lampaul mau boga Ohjeng karena mau pli tong Latah sabana bima pazatihi minal adab. Ya Allah. Tunggu kamu hitungan. Tidak asup asubah surga. Ya. Awas. Tapi ku tuh. Walahum azabun alimnya pasti balik nama siksaan lebih pohara. Dih ampunnya ya. Habutnya dia lain nyari nyarekan lain. Al-Quran seperti gitu. Ya. Alquran seperti itu nah Ayena orangrang Di uh, sayatika saya lampah Rasulullah Shallallahu Alaihiallam Ma pola ku kurangnya de segala rup dicontoan kumu balik sok dibaca dicontoan kaki dicontoan supaya nonon selamat tong dipetakunwa ah, hehaha

Coba di tengah dua, nangka kedua lengan. Saya, ya, panku donatnya diadakan. Adakan lengan, teh? balik ayana lempengan tak, tak, melalui urin Coba itu, aduh, komonya, jauh, celep. Duh, alah, Pokoknya macam, ah, cukurannya Gitu, babari, kayak itu nanti. di mana sih nyerang kaslamatan makanak Dina Islam dicontohan kokang ina manfaat katanya mudah-mudahanpun sekalipun yuk kurangs-sami kurangtika sayagarrubah sikap kurang supaya jadi umat Rasul akhirnya orang bisa nyiingan di